saalit pangdugian kanggo pencerahan motivasi urang sadayana dina raraga langkung ngandelan keyakinan ka Allah Subhanahu wa ta'ala tina rupi-rupi permasalahan hirup anu dihadapi ku urang sadayana. Bapak-bapak, ibu-ibu, aya hiji gambaran ketika urang ngintunkeun pesan WhatsApp ka besti atanapi ka saha wae. Ketika pesan WhatsApp eta dikintunkeun, terus beberapa menit kemudian atau beberapa detik kemudian atau mungkin beberapa jam kemudian atau mungkin beberapa hari kemudian ada masuk jawaban masuk ke dalam HP. Jadi orang ngintun pesan WhatsApp, kemudian ada balasan. Mungkin balasannya langsung, mungkin balasannya lama, ada tenggang. Lamun orang ngintun pesan WhatsApp, kasaha wae tek dikintun. Terus beberapa menit kemudian ada balasan. Itu menandakan bahwa pesan WhatsApp kita sampai kepada yang dituju. Kemudian pesan kita ada jawab, kita kirim pesan, kemudian beberapa menit kemudian ada jawaban. Nah, jika kejadiannya seperti ini, maka ini membuktikan bahwa pesan kita sampai kepada orang yang dituju. Laras tahu? Jadi jawaban atas pesan yang dikirim jadi bukti bahwa pesan kita sampai kepada orang yang dituju. Tapi ketika kita ngirim pesan, kemudian pesannya tidak ada jawaban, apa yang terjadi kira-kira Pak? Orang yang ngirim pesan, tapi Allah jawaban. Kira-kira kunaon lah? Hah? Nyeri hati? Apa itu orang nyeri hati? Kaya jelema itu? Sieunan. Hah? Cing, coba. Anu logis gitu nya. Logis. Ayo nyeri hati mah kan rada hese gitu nya, urang teh ngorowekna gitu nya. Tanda apa kondisi hati jelema nu dikirim pesan ku urang, apakah keur bunga, keur nyeri hati ku urang teh apa? Ya menu logis we. Kita berbicara tentang HP lah misalnya gitu. Bicara tentang HP. Jadi logika kita ke HP. Di HP itu ada aplikasi WhatsApp. Kita kirim WhatsApp melalui WhatsApp pesan kepada seseorang. Kemudian ada jawaban. Kenapa ada jawaban? Karena pesannya sampai. Kemudian kita kirim pesan, tapi tidak ada jawaban sama sekali. Dari menit ke jam, dari jam ke hari, dari hari ke minggu, hayo we nungguan tapi tidak ada jawaban. Kira-kira kunaon? Pesannya tidak sampai. Dalam mau sampai mah pasti bakal aya jawaban. Ya udah logis, tong berbicara ka mana menil lah. Terus dibaca mah, tapi tadi balasan, tahu beda di urusan anak gitu mah. Gitu. Gus dibaca, gus hejo gitunya. Pan gus dirit gitunya. Lamun tos dugi tos dibaca, tapi tadi balas, mah beda urusan anak. Ieu mah anu normalna gitu. Ya, kita berbicara umumnya kebiasaan. Logika ulah akan bawa itu ka dia gitunya. Boting jelema leungeunna geus buntung. Ya. Boting ini boting itu. Tadi jawabannya sudah terjawab. Kenapa pesan kita tidak ada jawaban? Karena pesan kita tidak sampai. Pertanyaannya, kenapa pesannya tidak sampai? Daya sinyal boleh. Tidak ada sinyal. Atau apa lagi? Kuotanya habis. Cenah HP-na eueuh, eta beda deui urusanna.
Oh, sudah boga HP. Jadi kalau misalkan kita ngirim pesan terus tidak ada jawaban, ulah waka suudon, ulah waka ambekan, ulah waka ulah waka marah, pariksa heula bisi HP na tuh sinyal. Oh cenah sinyalnya aya, katingali nggak berebet. Oke sinyalnya ada, tapi pariksa aya kuotaan teu. Masih diketruk-ketruk ya kuotaan mah nyampe anggar. Awas Pak. Engke lari ka mana gitu. Ieu mah gambaran teh. Sekali gambaran. Kalau kita punya HP, ada aplikasi WhatsApp, terus kita mengeluarkan pesan, mengirim pesan, kemudian ada jawaban, ulah waka putus asa, ulah waka suudzon, introspeksi heula, muhasabah heula, tingali aya sinyalan henteu. Ya. Da masing aya sinyalan oge, Pak. Lamun teu aya kuotaan mah tetep moal bisa kirim pesanannya. Lamun teu kirim kira-kira sampai tidak pesannya? Tidak akan sampai. Wah, cenah kuotanya banyak tapi eueuh sinyalan. Sama kita gitu. Komo lamun eueuh HP mah. Gitu. Nah, saya gambarkan ini pada ritual doa kita, Pak. Karena saya gambarkan ini pada ritual doa kita. Osok ngadoa tanah apa? Sok dikabul tanah. Ragu-ragu ngajawab lagi tinggi kamu. Kurang bakal doa anak itu percaya. Ada. Kartos tebak kartos teh. Urang sok ngadoa tara. Osok cenah poso lamun kapepet mah gitu. Ya. Lamun keur susah, keur bingung, kalau banu nagih parek ngadoa bikin kaceurik eta teh. Kecari nul. Ayo keur senang mah mororah ngadoa. Gitu. Senang, senang. Ya. Doa itu adalah pesan kita kepada Allah. Ya. Doa kita adalah keluh kesah kita kepada Allah. Ya Allah, kadang-kadang lamun teu apalku Arabna ge teu nanon ku bahasa Pomang. Ya Allah, enjing abi ieu kudu mayar BTN. Da ngartieun Allah ge eta teh. Ya. Daripada make bahasa Arab teu bahasa Arabna salah. Jadi lamun teu apal tong sok dibaca doa teh kitu nya, doa Arabna teh gitu Pak. Ya, tong sok sotoy gitu nya. Sok sotoy. Itu jadi salah sambung gitu. Itu jadi salah sambung. Minta panjang umur jadi pondok. Salah obat ya. Nah, doa kita ini adalah pesan kita, permohonan kita kepada siapa? Kepada Allah. Terus pesan kita kirim kepada Allah. Akhirnya dijawab oleh Allah. Jawaban atas doa kita ini bukti bahwa doa kita sampai kepada Allah. Tos pernah Pak kurang ngarasa yakin bahwa naon ijabah doa anu terjadi ka urang eta ladang doa urang. Tos pernah tuh Pak? Tos yakin teu? Saya udah ngadoa ya Allah, tadi penting teh ngadoa. Terus endingna teh diijabah ta doa teh. Diijabah ta doa. Ya. Diijabah doa Allah. Berarti itu tandanya bahwa doa kita sampai kepada Allah. Ya.
Jadi artinya apa? Ada dua kategori doa. Ada doa yang sampai kepada Allah, ada doa yang tidak sampai kepada Allah. Ya. Kita berdoa kepada Allah, kemudian Allah menjawab doa kita dengan memberikan ijabah atau qabul. Ijabah Allah itu terbagi tiga, 1, 2, 3. Ijabah Allah itu terkadang sesuai dengan keinginan. Lamun urang ngadoa hayang beunghar dibere beunghar, berarti ijabahnya sesuai dengan keinginan. Ya. Muka dua, aya anu memang teu sesuai jeung keinginan tapi diganti ku Allah dengan anugerah yang lain, yang itu terbaik dari Allah. Urang minta duit ke Allah tapi ku Allah diijabahna ku sehat. Itu ge sami ijabah Allah. Dalamun ayeuna ku urang dibandingkeun duit jeung sehat, ya, antara duit jeung sehat, dua-duana ge hal yang terbaik dari Allah. Dibere duit, diijabahna duit, alus di Allah. Diijabahna sehat, alus di Allah. Bahkan diijabahna goreng ge alus di Allah. Nah, sebabnya dua-duanya juga itu hal yang terbaik untuk kita dari Allah. Makanya dalam prinsip berdoa, ulah merkedewong, ulah sakahayang sorangan. Disinilah kita harus bertawakal kepada Allah. Pek ngadoa mah, rek hayang itu, rek hayang ieu, rek hayang A sampai K Z, tapi urusan ijabah itu mah hak prerogatif Allah. Itu bisa maksa orang. Ya, itu bisa maksa. Orang pikir kaceurik-ceurik hayang duit. Ya, dikeun kaceurik-ceurik hayang duit, lamun Allah teu ngaijabah kudu duit mah moal dibere tah duit. Tapi Allah langkung uninga hal anu terbaik ke urang. Itu. Ini berbicara pasal hikmah. Kadang-kadang Allah tidak memberikan uang, tapi Allah memberikan sehat. Kan lamun sehat teu kudu ngaluarkeun uang, Pak. Terus teh. Lamun sehat urang teu kudu ngaluarkeun uang. Gitu. Dibere artos eta terbaik di Allah, dibere sehat ge eta terbaik di Allah. Dua-duana ge eta teh sami ijabah Allah. Gitu. Jadi ada yang sesuai keinginan, ada yang diganti dengan anugerah yang lain, ya. Ada yang sesuai keinginan, ada yang diganti dengan yang lain. Yang ketiga, ada yang diberikan di akhirat. Ya. Nah, inilah ya ijabah doa dari Allah Subhanahu. Ya, aturan Allah. Itu bisa dirubah. Ya. Jadi ketika kita berdoa kepada Allah, kemudian doa kita dijawab oleh Allah, dijawab sesuai keinginan, dijawabnya diganti dengan anugerah yang lain, atau dijawabnya diberikan nanti di akhirat, itu tandanya bahwa doa kita sampai kepada Allah. Gitu. Kenapa doanya sampai kepada Allah? Karena ada sinyalnya kuat kepada Allah, sehingga pesan kita bisa sampai kepada Allah. Pesan yang sampai pasti akan dijawab. Ud'uni astajib lakum. Sok ngadoa ke kami, diijabah ke kami. Ya. Eta teh parentah, Pak. Jadi ternyata doa itu diparentah ku Allah. Ngadoa teh diparentah ku Allah. Pak rumah reha dengan doa teh.
Ya. Nah urang make hari-hari kadua sabab urang ngarasa sombong, urang ngarasa mampu, urang ngarasa bisa ngadatangkeun rezeki, ngarasa bisa ngadatangkeun kasuksesan sehingga kita tidak meminta kepada Allah. Urang bisa nu mah tuh minta ka Allah. Urang bisa jadi imah mah tuh minta ka Allah. Tah eta teh ciri jelema anu sombong. Itu ngerasa mampu. Nah akhirnya kalau orang sudah sombong seperti ini jauh dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah kategori yang kedua ini yang pertama Pak ya, yang dijawab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kategori yang kedua, ada yang berdoa ya tapi tidak ada jawaban, tidak dijawab oleh Allah. Ya. Kalau doanya tidak dijawab oleh Allah, pastinya doa ini tidak sampai kepada Allah. Bisa kita doa tidak sampai kepada Allah? Bisa. Ya. Kata para ulama, dosa nanti si doa nanti gampangnya di luhur mah. Kakalayangan tidak sampai kepada Allah. Kenapa tidak sampai kepada Allah? Karena tidak ada atau tidak ada kuota. Ini mah bahasa HP-nya. Tapi kalau bahasa doanya adalah ketika doa kita tidak sampai kepada Allah, ada yang menghalangi doa kita. Apa yang menghalangi doa kita? Dosa-dosa kita. Gitu Pak. Tak eta nu ngahalangan doa urang. Allah lain terek ngajawab doa urang. Dakeun Allah mah gampang ngajawab doa urang. Ngaijabah doa urang gampangeun Allah. Gitu. Ngan ku sabab doana teu dugi ka Allah sehingga doana teu dijawab ku Allah. Nah make teu dijawab da teu dugi ka Allah. Nah make teu dugi sabab doana aya nu ngahalangan Pak. Gitu. Naon ngahalangan dosa. Gitu. Tah kasieun urang teh, kasieun abdi teh, doa urang bisa termasuk anu kadua, Pak. Ya. Doa urang bisa termasuk anu kadua. Urang terus-terusan minta ke Allah, minta ini, minta itu, tapi tidak dijawab oleh Allah. Kenapa? Karena doa kita tidak sampai kepada Allah. Kenapa tidak sampai? Ada yang menghalangi. Apa yang menghalanginya? Dosa-dosa kepada Allah dan kepada sesama makhluk. Jadi hijab Pak, kalangan. Ya. Doanya tidak sampai kepada semakin banyak dosa kita, semakin tebal hijab atau benteng yang akan menghalangi tembusnya doa kita untuk sampai kepada Allah. Ya. Karena sebab sing kira-kira orang termasuk di mana Pak doa saya? Surga yang dosa. Sebentar. Termasuk anu diijabah atau lagi termasuk anu tak akan dijawab ku Allah. Ya. Coba dari berbagai macam apa permohonan kita kepada Allah. Loba anu terjadi, nah loba anu terjadi apa? Loba anu terjadi. Gitu. Ngan bisi urang mah bisi termasuk doa anu kadu. Nah, kumaha carana tuh bersihan dosa. Ya.
Bisi orang minta ke Allah, ya Allah lancarkan usaha abdi, ternyata usaha dia lancar-lancar gitu. Terus orang teh berkeyakinan dia, oh diganti ku ijabah anu lain, oh meureun sigana teh di akhirat kumaha lamun termasuk ieu sanes termasuk ieu, ternyata orang termasuk anu iya loba dosa. Mana indikasinya? Kalau semakin banyak dosa, semakin sulit doa itu untuk dijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sok beda hal ya, salah orang, salah Allah. Salah orang. Salah orang. Maka sok bersihan Pak, dosa-dosa, bersihan. Ya, bersihan. Terupama dosa-dosa yang menyangkut dengan manusia, Pak. Aduh, itu yang paling berat. Sebetulnya dosa yang paling berat itu dosa dengan manusia. Dan dosa dengan Allah mah Pak gampang. Astagfirullahaladzim. Terus orang tobat. Tapi urusan yang jelema mah tuh bisa gitu. Ya. Bisa saja kenapa usaha kita terus-terusan rugi. Karena ternyata banyak orang yang melaknat kita, Pak. Loba jelema anu ngadoakeun goreng ka urang. Naon sawabna? Urang loba goreng ka. Tahu sampai kalau ada dilaknat jelema eta ya si bangkrut ya saurang. Eta teh awas permohonan, Pak. Laknat seseorang kepada kita. Ngaliwat tinggal saurang. Si eta terus bisa dipercaya. Pokoknya sing buruk si eta. Dua orang, kumaha lamun sapomang Pak, jelema teh ngawon ka urang kabeh, ngalaknat ka urang kabeh. Tidak akibat urang loba nganyarikeun hate batur. Beda aja urang ditolim ku batur, malah urang ditolim ku batur, doa urang langsung diijabah ku Allah. Maksudna jelema doa jelema ditolim ku batur mah doana diijabah ku Allah. Lamun doa nu loba ngadolim ka batur, doana hese diijabah. Gitu ya, si guru kan namanya sadar Pak ya, namanya sadar karena hal itu. Oh ternyata lain iya teh kurang mah Pak ya, lain iya teh gitu ya, lain perjalanan pertama kebanyakan mah orang perjalanan anu kenapa banyak permintaan yang tidak diijabah oleh Allah gitu. Lebih ke kang ngarokok ya asup kana daftar doa barulang. Ya, asup kana daftar doa. Eta ku hese hayang boga rokok gitu. Gitu. Hayang gaduh 150.000 biasa dinten geus asup kana daftar doa. Meni hese 50.000. Datang teh. Kade-kade bisi urang termasuk anu ka doana teu dijawab ku Allah. Ya. Upami berbicara teu dijawab lain rek teu dibere gitu. Bukan pasti orang ini tidak akan diijabah oleh Allah, rek diijabah tapi doana can nepi wae ka Allah. Maksudna doa anu nepi ka Allah mah pasti bakal dijawab. Eta masalahna doa urang nepi henteu ka Allah. Dan setiap doa anu nepi ka Allah pasti bakal dijawab. Walaupun jawabannya satu mungkin sesuai dengan keinginan, yang kedua mungkin diganti dengan anugerah yang lain, yang ketiga mungkin diberikan nanti di tah anu cilaka mah teu meunang jawaban ti Allah Subhanahu. Nah make teu meunang jawaban sabab doana teu nepi ka katos sebab bahasa teu nepi jeung bahasa nepi gitu. Bukan berarti ketika kita berdoa doa sampai kepada Allah tapi Allah tidak mengijabah, bukan berarti Allah zalim, bohong gitu ya. Kenapa? Karena kata Allah ud'uni astajib lakum, berdoalah kepadaku pasti bakal dijabah asal nepi ka saha.
Dan lamun teu nepi ka Allah dijawab ku Allah na. Moal Pak. Salah Allah, salah urang. Salah urang. Naon sababna? Sabab alat anu dipake ngadoana goreng sinyalna. Gitu. Sehingga teu dugi ka naon sababna? Loba teuing dosa. Jadi kita Pak doa tadi kalau tetap balik deui. Tadi kalau tetap balik deui. Kalau tetap balik deui. Naon sababna? Da hijabna kantol atuh. Loba teuing dosa. Gitu. Makanya cek Rasulullah ge, "Man kana yu'minu billah wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut." Ya. Ieu nyambung sareng bab dosa, Pak. Ya. Sing saha jalma nu iman ka Allah sareng poe akhir nyarios sing sae lamun teu bisa meuni keneh cici. Jempling, jempek. Tahu sabda semakin loba ngabohong, semakin loba ngomong, bahkan semakin loba ngabohong. Gitu. Semakin loba ngomong, bahkan semakin keluar kosong. Benten sana ngomong seperti itu Pak. Gimana manfaatnya? Gitu. Beda jeung ngomong ngaler, ngobrol ngaler. Atuh buku ngaler gitu begitu. Teu judulna. Paling judulna buku urang teh keur istighosah, urang teh keur pangaosan. Naon atuh dibahas nyawa jauh ti Allah, moal jauh ti Rasulullah, moal jauh ti kahirupan urang sadidinten. Namun ngomongkeun batu di pengajian mah ya. Lamun teu mah urang nyepertikeun nyontokeun, moal nyontokeun batu wah, urang we contokeun. Gitu. Hartos, Bapak. Ibu ke hartos? Kira-kira doa kita yang A, yang B. Alhamdulillah. Ini kalau benar udah kategori A, benar tuh orang sudah dijabah doana. Sampai cantik. Coba, dia orang jujur kan. Lamun urang ngadoa, naon sok dipentak urang ka Allah. Duit cenah mah. Geus meunang can duit aya. Tah ya. Berarti aya kitu teh bareng can dijawab ku Allah. Gitu. Can dijawab ku Allah. Nah, maka can dijawab ku Allah sabab doana can nepi ka Allah. Mana doa orang teh pada tekur numpuk di langit teh numpuk keur ngantri doa teh. Kita doa ti baheula ti zaman keur urang keur sadar ya. Terus teu sadar, terus sadar deui, terus doa terus numpuk di langit teh. Kan teu nepi-nepi ka Allah nanti kesampean kahalangan ku dosa. Tah dosana nu kudu kurang ti saeukeun. Istighfar. Ya. Lapunten Pak. Ya. Ini teh lamun urang teh karobah diri mah Pak, moal bisa robah doa teh. Ya. Kadang-kadang kieu Pak, kadang-kadang geus kieu. Aya jamin usaha ya. Terus ku Allah dibere bangkrut. Ya. Terus yang menyadari ya. Kebanyakan mereka sadar faktor kebangkrutannya itu hanya tertuju pada dagangannya saja. Sebenarnya itu Pak. Laras kita kunaon dia dagang teu baju teh. Oh, beureun etalasena kurang bener. Oh, beureun promosina kurang halus. Akhirna dagangna tempatna dipindah. Promosina diganti. Terus kemasanan di gentos. Ternyata geus kitu teh anger. Bangkrut. Lalu apa yang harus dilakukan? Pak, tong terlalu fokus karena fisiknya, fokus karena itu. Anak hati kurang kudu aya perubahan ya. Da percuma kurang ganti toko, ganti dagang, ganti noteh barang dagangan. Ayo urang teh dirubah mah anger. Sulit untuk bangkit. Gitu. Pabol lamun kieu mah
diri orangnya diperbaiki, lebih dihilangkan dosa-dosanya, dibersihkan dosa-dosanya, kemudian cara dagang kita diperbaharui, insya Allah itu akan ada perubahan. Sesuai nama itu Pak. Jadi sehingga bisnis akan jadi gitu. Ya. Nah, apa kesimpulannya? Pak, kesimpulannya ngarah doa kurang duki ke Allah, maka sering-seringlah kita beristighfar dan bertobat kepada Allah Subhanahu supaya doa kita termasuk yang dijawab oleh Allah Subhanahu. Nah, ketika menghadapi ini pun harus dibentengi dengan keyakinan kepada Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya jelema mah seseuna fokus pada keinginan, bukan fokus kepada kebutuhan yang diberikan oleh Allah, yang sesuai dengan pengetahuan Allah, yang sesuai dengan hal yang paling baik dari Allah untuk kita. Gitu. Jadi akhirnya ketika ngadoa teh baru maksudna kahayana siga teu diijabah ku Allah, padahal Allah mungkin mere sesuai cara keinginan, mungkin Allah ngaganti ku anugerah anu sanes, mungkin oke Allah masih angke di akhir ya. Tong liren tobat ke Allah Subhanahu supaya doa urang dugi ke Allah, kayak lamun dugi mah pasti dijawab ku Allah. Itu pasti dijawab ku